Mang, mina tong dikulup, tong dinanaon, langsung we samaraan jeung toppingan, rasana kumaha? Rasana kumaha? Naha di dinya nu panasaran urang nu kudu nyobaan. Geus ah, ieu nu terakhir tong nu aneh-aneh deui. Mun lalab, sashimi, puguh, atah kita ngeunah eta mah. Cik we atuh da ieu mah adonan, teu kabayang mun urang dagangna peuyeum. Piraku kudu ngagorogotan sapu. Leuwih parah deui mun urang dagangna madu. Kudu dahar engang kitu. Nyeureut. Geus jadi. Duh. Pikahariwangan kieu euy nempona ge. Ceng kali-kali mah maneh atuh nu ngareviewna tong urang wae. Lah, bagian nu teu ngeunah we karek ka urang. Eh, sano apal buat teu ngeunah. Budak nu teu lulus ka orge mah apaleun pasti moal ngeunah eta mah. Heuh, sosok buru lah ieu. Bawa kamerana sekalian jeung video mukbang. Heueuh lah Sutarma. Ya, urang cobaan heula nya. Aing mah nu kasurupan lain atuh nih dibere nu rata sagala. Kenal aneh? Eh, Pak, ieu keur ngonten. Mukbang. Mukbang tah, kebeneran ya Bapak. Ieu bade ngadamel video mukbang. Ya. Tapi teu apal kumaha carana ieu teh? Piraku teu bisa. Lah panembean atuh Pak namina ge. Contohna lah tuh ke Bapak. Geus lah. Ya, Pak. Iya, biasa maneh. Ulah grogi euy harapan kamera mah. Oh, siap. Jadi tong fokus teh kana dahareuna sekali tingali kanu kamera. Heeh, ieu contohna ya. Meh ieu we bibitah heula ku maneh rada di naon? Taek-taekeun, oh, gitu. Meh menarik. Heeh, heeh. Nah, itu dahar bismillah heula. Atah.